Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wa salatu wassalam ala alaihi washabbihi wa malah amma ba'du. Puji sareng syukur mangga urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin nikmat ka urang sadaya dugi tiasa kempel deui di ieu tempat dina kaayaan sehat walafiat. Tehilap shalawat sareng salam mugia salamina kacurah limpahkeun ka junjungan sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina sahabatna dugi sadaya ka urang salaku umatna, amin. Sateracana ngahatur nuhunkeun ka panata acara anu parantos masihan waktos sareng kesempatan sing kuring jaran naufal ngadeg di ieu tempat jo ngadugikeun diantara anu jajarna gaya hidup sehat pikeun rumaja. Hadirin sadaya nu dipikahormat, kasehatan mangrupakeun hal anu kacida pentingna dina kahirupan. Jadi urang sadaya kudu pinter ngajaga kasehatan khususna pikeun rumaja. Seueur rumaja zaman ayeuna anu kurang merhatikeun kasehatanna. Contohna sering begadang, malas olahraga, serta sering nuang jajanan nu kirang sehat. Kabiasaan ieu upami diteruskeun tangtu bakal mangaruhan kana kasehatan. Pikeun ngajaga kasehatan aya sababaraha cara anu tiasa urang laksanakeun. Contohna tuang kadaharan anu bergizi, sering olahraga saeutikna 30 menit sapoe, istirahat anu cekap, jaga kebersihan, ngajauhan rokok, alkohol, jeung narkoba. Hadirin anu dipikahormat, hayu urang ngalaksanakeun gaya hirup sehat ti ayeuna sabab kasehatan mangrupakeun hal utama. Rupina mung sakitu anu tiasa kapihatur, hapunten bilih aya basa anu kirang meurna atanapi kalapatan cariosan. Mugi-mugi urang sadayana diberi kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.